Sampurasun. Amit ampunnya paralun agungna kawujud Gusti nu Maha Suci jembarna ka para leluhur sabudeureun aun. Ka Ibu Agung Karama Agung, ka Ibu anu henteu mungguran, Karama anu henteu munggaran, deheusna ka Ibu Rama anu jadi cukang lantaran urang gumelar di pawenangan. Nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nampi sari nampa rasa pangasih ti Ibu Pertiwi bumi agung bumi alit silokaning pusaka diri kami ka manusa nu sarasa nu sasari titis waris nu sajati. Geus jadi uga anu natrat dina waruga gumulung jadi sumsum jadi balung jadi bagal pangawasa sumujud ka nu Maha Agung sumembah ka nu Maha Kawasa. Atuh dipiring ku hariring jeung haleuang, haleuang nu ngajak hudang, hariring nu ngajak nyaring, sangkan hudang alam rasana sangkan nyaring alam pikirna salawasna ngagem kaelingan. Dijajab ku Rajah Pamunah ngarah mapah dina lampah nu tumaninah diruat ku sasajen sangkan saajen saaji sapangarti jadi budi pangari anu tata titi surti turnas titi gesan nyangking daya pangawasa Gusti dina salira sajati. Lain musik kula mantena, lain ngahudang macan turuna, lain mungkit nu kamari, lain mungkat nu baheula. Rek ngaguar tetungkusan para leluhur, kaluhur neda papayung, papayung nu Maha Agung, kahandap neda pangraksa, pangraksa Maha Kawasa. Kaler kulon kidul mugi diaping di jari, ti luhur ti karuhun ti buyut nu nurunkeun pusaka kujang, kujang nu ngajak hudang ieu abdi sadaya-daya, seja ngarasa mumpusti. Nu nyungsi di nu sepi nu keur ngeunah tumaninah bisi kausik calik kalangkah kaliliwatan amit ngahudang ngawawayangkeun. Manuk ciung dina tampan wanara gagalacangan di luhur galudra sakti nganjang mayung di payun lodaya bodas ngegeblay naratas jalan turun gunung gumoluwung nete akar munding jangkar.